Mugia panjang umur, sehat walafiat, barakah dunia akhirat. Mugia digabulkan segala hajat-hajatna, dilancarkan segala rizkina, dilunaskan segala hutangna. Mugia disehatkan jasmani rohanina, digampilkan jodohna. Waduh, kenceng kayaknya. Nutos garaduh jodoh mugia ditambihan. Lalaki amin, pamegat lalaki amin, pamegat amin. Awewe sareng istri alim. Alim tak amin? Alim. Nah ini permasalahan. Permasalahan pasea jeung awewe lalaki teh gara-gara nu kieu. Lain gara-gara kawin deui na lain. Gara-garana doana can anggeus, can beres, nyariosana teh acan beres, geus baper ti heula. Apal baper ibu apal? Bawa perasaan. Jadi otakna teh arahna teh geus ka ditu bae. Tambih istri sanes. Doa teh teu acan beres ngarenghap heula, napas heula, terus bagi nutos garaduh jodoh mugia ditambihan pirengkeun heula, ngarenghap heula. Bapak-bapak bagus amin bae ibu. Ditambihan rezekina tak dialim. Ayo. Utos garaduh jodoh mugia ditambihan rezekina. Ditambihan bahagiana, ditambihan sakinah mawadah warahmahna, ditambihan soleh sareng solehahna. Mugia husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hamdan nastajlibu bihi ridha wa nastadbi'u bihi su'al qadha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul murtada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ma'asyiral a'izzatil kurama, para kiai, para kesepuhan, para alim ulama yang saya muliakan dan saya hormati, yang saya minta maaf yang sebesar-besarnya, yang saya tidak sebutkan namanya satu persatu dan memang teu arapal saha namina-mina. Hapunten, meureun aya Kiai Ahmad, Kiai Soleh, Kiai Umar, meureun aya meureun. Teu aya Kiai saha? Hah? Kiai Beben. Tuh Kiai Beben. Hapunten kasadayana para kiaina, para alim ulamana. Bongan we tadi pasihan tulisan, jangan salahkan saya. Kan tetapi tidak mengurangi rasa takdim dan hormat pribados ka anjeun-anjeunna. Mugia alim ulama na sing paranjang yuswa fi taatillah, barakah fi dunya wal akhirah.
Mudah-mudahan dipasihan istiqamah, dipasihan rizki al-wasi'ah wal barakah, hissiyah wal ma'nawiyah, zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa segenap aparatur pemerintahan dari pihak sipil maupun militer yang saya muliakan dan saya hormati, khususnya Bapak Camat yang sudah hadir bersama kami. Alhamdulillah sekarang berjumpa lagi, tetap masih muda, alhamdulillah, awet muda camatnya. Kita doakan semuanya aparatur pemerintahan Indonesia mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah untuk bisa mengemban amanat anu bisa ngabagjakeun masyarakat rakyat Indonesia. Indonesia aman, Indonesia damai, Indonesia barakah, Indonesia sejahtera. Mudah-mudahan aparatur pemerintahnya bisa menjaga NKRI yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Dan juga segenap ormas daripada organisasi masyarakat, khususnya para banser, para ketuanya, dan juga ansor, panglimanya, alhamdulillah selaku sahibul bait, sahibul hajat, Ki Haji Cece matta'anullah bituli hayatih. Kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya dalam keadaan taat kepada Allah. Mudah-mudahan kasayan anjeuna anu dilaksanakan wengi ayeuna ngajantenkeun wasilah perantara untuk kekabulan hajat beliau dan hajat keluarga besar beliau. Mudah-mudahan kekabulan hajat daripada siswa-siswinya, kekabulan hajat daripada santri-santriwatinya, hajatid dunya bil maisarah, semua hajat dunia digampilkan ku Gusti Allah, wa hajatul akhirah bil maghfirah wa murafaqatul habib sallallahu alaihi wasallam, dan hajat akhirat kenging ampunan ti Gusti Allah dan dikumpulkan bersama baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan juga semua segenap para donatur yang sudah ikut berpartisipasi, tenaganya, pikirannya, hartanya, doanya, semuanya, semua yang ada sangkutannya, yang punya ikatannya dengan majlis malam hari ini, yang sudah nabuh tironnya, tangannya meureun kepalan, insya Allah akan jadi saksi di hadapan Allah. Yang sudah mengeluarkan dari lantunan sholawatnya, Masya Allah akan menjadikan syafaat dan saksi di hadapan baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya yang mempunyai ikatan dengan pesantren ini, dengan majlis ini, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kebahagiaan fid dunya wal akhirah, dan memberikan keberkahan fid dunya wal akhirah. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sebagaimana mengumpulkan dalam kebaikan pada malam hari ini, Allah kumpulkan kita semua dengan orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang soleh, manusia yang paling baik dan manusia yang paling soleh, yaitu Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saya sudah tahu kalau ngaji pasti nggak mau lama, saya tahu. Betul? Jujur-jujuran aja. Betul? Tadi Kang Haji Cece sampai subuh, Bib. Siap, geus, moal karah. Aing ge nyaho. Abdi ge paham. Ya. Karena ini pada malam hari ini insya Allah ini adalah satu tanda kita cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Karena Allah pun memberikan tanda kepada hamba-hambanya. Jadi kalau kita ingin tahu kira-kira orang teh dipika hewa, tadi pika cinta ke Gusti Allah, Allah itu memberikan tanda kepada hambanya. Kira-kira ya saha misalkan kokom ya kokom. Oh ayah. Neangan eti aya eti. Wah ayah. Iro aya iro. Aduh neni. Jadi saha nu eueuh teh? Ulah. Juju eueuhnya. Oh ayah. Aduh. Aing keder. Contoh sahnya nu eueuh. Nu ringkem tuh. Masya Allah. Geus pokona mah eta we lah. Misalkan seseorang geus teu kudu sebutkeun bisik aya nu kasinggung heuh. Kokom aya, Eti aya, Iroh aya, Juju aya, Intan aya Intan. Eni aya. Aduh, aya kabeh ngaji. Oh Sarkiem mah eueuhnya. Hanya geus Sarkiem. Misalkan si Sarkiem ieu mah.
tapi dah hese panjang sarkiem. Paling ngeunah teh eti, juju, iroh. Paling ngeunah eta. Katakanlah bijuju itu bijujunya. Juju we nu dipilih juju. Hidup juju. Lain juju Garawangi lain lah. Misalkan ibu juju teh hoyong tumaros. Kira-kira cenah Habib Kiai abdi teh dipika cinta, tadi dipika hewa ku Gusti Allah. Gampang. Gusti Allah memasihan tanda. Tahu posisi ini orang dicintai sama Allah, tahu ini orang dibenci sama Allah. Dari mana? Banyak ayat-ayat Allah dan banyak daripada ahadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya hadis yang disabdakan oleh Nabi Muhammad. Hadisnya pondok tapi hadis ieu bisa masihan ciri ka seorang hamba itu dipika cinta atau dipika hewa. Kusaha? Ku Gusti Allah. Naon hadisna? Idza ahabballah abdan ista'malah. Jika Allah mencintai seorang hamba, si Juju teh tadi tanya, aing teh cinta tadi sewa ku Gusti Allah. Lihat, kalau Allah cinta sama dia, si Juju bakal ditempatkan di tempat anu di mana tempat eta teh dipikarido ku Gusti Allah. Seperti halnya malam hari ini, lantunan sholawat, duduk bersama-sama, tanda Allah meridhoi kita, hati tenang, betul? Nu di imah pasea jeung pamajikana di dieu mah poho. Kayaknya bae imah mah inget deui. Heeh, nu di imah tadi rek mangkat isukan aya cicilan motor, inget. Tadi keur sholawatan, geleng-geleng poho. Laras Bu? Karena ini tanda sudah membuktikan ketika kita hidup di dunia. Masya Allah. Ketika kita tahu posisi kita ditempatkan di tempat yang diridhoi oleh Allah, pengajian, perkumpulan, pengaosan, pengajian, sholawatan, berarti ini suatu tanda mudah-mudahan Allah cinta sama kita. Kalau judulnya Eti Iroh ka Imah Si Kokom, misalkan Iroh naon ka Imah Si Kokom yuk cek si Eti, hayu sugan teh rek tadarusan aing mah. Rek naon? Rek ngagosip si Juju. Tah. Loba tanu kitu loba. Masya Allah. Juga nu oh iya lah. Mun teu ngarti teh ulah ngilu ngomong. Mending lamun ngobrol teh ngobrolkeun Kanjeng Nabi. Ngobrolkeun naon? Ngobrolkeun Quran, ngobrolkeun ibadah. Hayu urang tadarusan. Manfaat mangkana rezekina sararet. Rezekina rezeki seret, ibadah malas, hati angkuh. Dinasehatan ku salaki, dah. Dinasehatan ku salaki, embung. Nah, hati angkuh. Ibadah malas. Rezeki mam, nu disalahkeun saha? Corona. Nu disalahkeun saha? Ekonomi Indonesia. Geus ulah ngomongkeun nu kitu heula. Ngomongkeun awak sorangan ya bener teu. Lihat apa yang dikatakan oleh para ulama, yang dikatakan oleh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'aita qaswata fi qalbik wa wahnan fi badanik wa hirmanan fi rizqik fa'lam fa innaka takallamta fi ma la ya'ni. Allah sih kan ngarti bae. Nya geus lah alhamdulillah gitu mah. Teu kudu diartikeun nya Ki. Aduh. Masya Allah. Saya paling senang lihat si Aki dari tadi senyum aja. Ahli sorga Ki, amin. Mudah-mudahan. Nyahon tuh tadi ngomong Allah saya teh. Nanti di akhir dari pengajian sebelum ditutup saya kasih 2 pertanyaan. Satu untuk laki-laki, satu untuk perempuan. Anu bisa gagian ngacung dikasih hadiah sama saya. Kalau yang nini nu ngajawabna bere duit ku aing. Tapi lamun nu ngora dicandung ku aing. Awas nu ngarekam mamajikan aing ngamuk engge lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Siap kasih kuis ya, nanti perhatikan, catat ya. Abdi nyarios naon? Masya Allah. Duitnya sabraha Habib nya keuing ngomong ke Haji Cece kumaha amplopna heula. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nya pantesan eta nu arana Kokom, Iroh, Juju, lain orang Garawangi lain ya, ulah baper. Ngomongkeun geus teu pararugu, ulama diomongkeun, habaib diomongkeun,
kiai diomongkeun lah politik ngingiluan bari jeung ngecek ka ditu ka dieu hanya pantes ngomongkeun batur bae unggal poe hirupna. Tah saur ulama ge naon kalau Anda sudah merasakan hati Anda angkuh qoswah dinasehatan manyun diomongan lah siga nu ngarti bae maneh mah sok aya nu kitu asok asa aing teu tarima hatinya itu angkuh sudah Anda merasa hatinya angkuh wawahnan fi badanik aduh geus tita ibadah teh tekeyeng pisan hayu ngaji aduh loba aduh nah lamun giliran pengajian loba aduh tapi lamun giliran hayu ka mall yuk healing wah nyaw healing teh nyaw healing teh Bu naon healing teh gitu nyawa itu hah oh geser cenah gaul aki-aki zaman ayeuna mah Masya Allah. Kalau udah urusannya, hayu jalan-jalan ke mall, hayu ke CSB, hayu ngomongkan batur, hayu ngaji, hayu rutinan, Masya Allah. Kalau sudah merasa seperti ini dalam diri kita, dan yang ketiga apa? Wahirmanan fi rizkik, fulus, mampet, nyaloan teu menang-menang nyaloan ka ditu tidak gor nyaloan ka dieu tidak gor tidak pernah cair Masya Allah atau dihilangkan keberkahannya duitnya banyak tapi nggak barokah. Makna hirman di sini bukan hanya saja dihilangkan rezekinya tapi dihilangkan keberkahannya. Kalau sudah ada 3 tanda ini pada diri kita fa'lam ketahuilah naon sibib sebabna fa innaka takallamta fi ma la yani lamun geus aya sebab nu kieu gara-gara nama hiji rizki mampet teh ulah ngawak-wak ka mana-mana heula awak sorangan heula ulah nyalahkeun coronana ulah nyarakeun ke heula ngomongkeun ekonomi nanti bukan bagian kita siga nu ngarti bae heuh aing ge teu ngarti sarua Masya Allah itu ada bagian-bagiannya. Jadi apa yang kita salahkan diri kita ayo sama-sama cukup bicara-bicara yang tidak ada manfaat. Sekelas tidak ada manfaat saja itu bisa mempunyai 3 sifat yang jelek yang ada pada diri kita. Komodei lamun omongana cariosana ngomongkeun nyamangkana rezekina teu datang-datang. Siga Bang Toib Masya Allah. Jadi Allah sudah kasih tanda semuanya seperti halnya kemarin hadirin bulan Ramadan ya. Ramadan, Masya Allah, kira-kira ditanya, Kiai, kira-kira Ramadan orang katampih henteu? Gampang, daya tandana. Nabi Muhammad sudah jelaskan, Gusti Allah juga sudah jelaskan. Lihat dalam satu hadis, kalau kita ingin tahu Ramadan ditampi atanapi henteu tingali, naon hadis disabdakan ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah pada suatu hari Nabi Muhammad ini naik mimbar, mau khutbah. Naik mimbar eta tanggana esa beraha, Pak? Cari cing bah. Sigana tara salat Jumat sugan teh kumaha ieu teh lah. 3 anu caricing biasana Jumatana pamocok datang-datang meundeuna ieu. Kadang ditungtung teu katempo tanggana. 3 kali taekan ya ibu-ibu mah teu salat Jumatnya, Bu. 3 kali taekan. Setiap taekan Nabi Muhammad mengeluarkan dari lisannya kalimat lafaz amin ya Allah. Tarik sama masjid ka pirang sadaya. Taekan nu kadua amin, taekan nu katilu amin. Tilu-tiluna amin. Sahabat mirengkeun, Masya Allah. Lihat apa yang selalu dikeluarkan dari lisan Nabi Muhammad SAW ini pasti ada hikmah dan banyak pertanyaan. Sahabat itu orang yang terkis, orang yang benar-benar teliti dengan apa gerak-gerik dan apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selalu sangat teliti. Masya Allah. Ketika naik, setiap amin setelah khutbah ditanya, ya Rasulullah, biar kita tahu nih, Ramadan teh katariman teh banget-banget siga urang teh. Aduh bib, siga nama teh katarima, mumpung masih ada kesempatan. Allah punya sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, membukakan pintu taubat eta pahala Ramadan dibalikeun deui ka urang sadaya. Amin ya robbal alamin. Ditanya, ditaroskeun ku sahabat, ya Rasulullah, apa yang sudah engkau aminkan ya Rasulullah? Sehingga begitu kencangnya amin tersebut. Dijawab ku kajian Nabi Muhammad, atani Jibril. Jibril teh dongkap ke urang tadi pas naik mimbar ngadoa ku urang diaminkeun. Coba ibu pikirkeun.
Perhatikan anu ngadoakeun Jibril, anu ngaminkeun Kanjeng Nabi, kinten-kinten ditampi moal. Nya geus pasti ditampi heuh. Lamun model-model beungeut siga urang mah gantung doa teh. Heeh, ngocoprakna leuwih loba, gegelendengna leuwih loba, nya makana doana ngagantung bae. Ini sudah pasti diterima. Ditanya apa yang sudah didoakan oleh Jibril ya Rasulullah? 3 doa ini adalah tanda kepada seseorang. Saya nggak akan menjelaskan 3-tiganya karena ini bersangkutan dengan kekabulan Ramadan, doa nu katilu na bae. Yang pertama tentang orang tua, taat kepada orang tua, yang kedua tentang sholawat, dan yang ketiga tentang Ramadan. Man adraka Ramadan katanya Jibril, falan yughfarlah, barang siapa nu anjeuna dipasihan karunia ku Gusti Allah lebet ka bulan Ramadan tapi tekenging ampunan. Kalau Ramadan gak dapat ampunan berarti katampi tak katolak. Katampi tak katolak. Cari cing mep. Perhatikan nyaan mau duit aing hadiah ya. Lah, dipikir nungguan amplop, ada amplopnya can dipikir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai tabu sabraha ki? Mangga bebas aku mah aing berarti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barang siapa yang jumpa Ramadan, anjeuna puasa, tarawehan, lebet ka bulan Ramadan, cekakak-cekekek, seuri, ngabuburit. Aya ngabuburit aya? Tuh, ya ngabuburit. Ngabuburit, tapi anjeuna teu kenging ampunan ti Gusti, cuma dapat lapar dan haus jeung rombongan ngabuburit. Geus eta bae meunangna. Masya Allah. Naon tandana, naon saur Jibril, fa abadahullah, maka orang tersebut itu bakal jauh dari Allah, jauh dari Gusti. Ramadan sakitu hebatna bae ge teu bisa ngabeberes diri komo selain bulan Ramadan. Dia setelah Ramadan maka dia akan tambah jauh dari Allah. Coba perhatikan diri kita, kira-kira geus Ramadan tambah deket atau tambah jauh ka Gusti Allah? Ayo, ayo siga bulan kamari teh ngomongkeun deui. Preheula Ramadan. Jadi geus Ramadan lanjut deui. Berarti geus Ramadan teh lain tambah caket ka Gusti Allah malah tambah jauh. Kira-kira orang nu mana tambah caket atau tambah jauh? Tambah caket atau tambah jauh? Tuh lihat. Ini tanda orang yang setelah Ramadan dia tambah dekat sama Allah, itu dia adalah golongan orang-orang yang mendapatkan kekabulan dari Allah Subhanahu. Bib kumahanya nya ayeuna kesempatan. Urang kudu bisa, harus bisa berubah. Kegiatan di Ramadan yang dulunya Masya Allah bulan Ramadan, masjid pinuh, isya di masjid, taraweh di masjid, witir di masjid, Quran, wah semangat Quran leres. Ayeuna geus Ramadan masih maca Qur'ana? Henteu. Tara. Ramadannya geus alhamdulillah beb, cenah hatam sakali gimana geus seuseut eta ge. Maca Qur'ana jeung nempot jamna masih lobaan nempot jamna. Heeh, Masya Allah. Witirna ka mana? Ramadan mah salat witir, tapi geus Ramadan leungit witirna ka mana? Duha mah Ramadan salat duha, tapi geus Ramadan ka mana duhana? Jamaah mah jamaah Ramadan, tapi geus Ramadan eueuh jamaah teu aya jamaahna. Bukannya tambah dekat malah tambah jauh, ini tanda. Begitu pula Allah menjelaskan dalam Al-Qur'an, jelas. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Bib ieu teh acara imtihan, tenang Kiai. Ke imtihan pandeuri mus peuting geus panas aing ya. Insyaallah kakarek urusan imtihan ya. Bagaimana hubungan seorang murid dengan seorang guru, itu paling penting dari seorang tolabul ilmi. Kadang-kadang ayeuna Masya Allah nganggap guru komo mun di dieu enak belajar ka Pak Kiai, kayak geus gede mah geus kuliah ka Pak Kiai, kiaina diajak gelut, diajak ditantang. Aya loba ya zaman ayeuna ya di kos kieu. Arogan. Nanti dijelaskeun nya mun geus jam 1 nya leres. Aduh, aing ge teu sanggup kecuali lembur amplopna 3 heuh lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Ya Allah, ya Rahman. Sampai mana teh? Al-Quran menjelaskan. Walitukabbirullah ala mahadakum. Selesai Ramadan. Ayo agungkan Gusti Allah. Datangnya Idul Fitri, takbiran. Betul? Takbiran ngagungkan Gusti Allah. Tapi nu aneh deh. Beres cenah Ramadana. Takbiran, ngilu takbiran. Aing mah cenah ngagungkan Gusti Allah. Cek Al-Quran kan perintah itu. Tapi aneh. Takbiran tapi takbiranna jeung kabogoh. Nah kan aneh. Ayat nu kitu. Saha eta si Asep nu kitu teh. Lah, Sep ulah Sep. Si Asep, Sep, tanya ka mana maneh? Mi, takbiran mi. Ngagungkeun Gusti Allah mi. Saur Al-Qur'an ge mudah-mudahan jadi tanda yang digabulkan oleh Allah. Ceuk si Asep. Sugan teh cek si Mimi jeung bapana jeung Bang Asep. Jeung saha? Nya geus aya jeung babaturan. Babaturan kalah nyamper eta kasih Ida. Ida. Lain mahromna. Aduh, aya Ibu Ida aya. Nya geus nyawa teuing pokona mah karep teh. Nya ibuna ulah baper atuh pokona mah lain Ida Garawangi lain. Ciborelang ngajen teuing lah geus. Tetangga aing ngaranna aya Ida. Insyaallah. Gulis pisan aduh. Gos ulah panjang. Tak jadi fitnah. Asep sing eling Asep. Aing ngagungkeun Gusti Allah bari bobogohan teh kumaha judulna eta mah lain ngagungkeun ngece. Enggak punya sopan santun sama Gusti Allah. Orang yang enggak punya sopan santun sama Gusti Allah itu ditakutkan matinya suul khotimah. Kan sok aya jalma dinasehatan, wah kajeun kage tobat da masih ngora, aya teh nu kitu. Geus ulah dinasehatan mangga heueuh aing teh salah. Geus kitu bae. Jangankan urusan perbuatan haram, sekelas makruh, sekelas sunnah, orang yatasahal kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, anu ngagampangkeun sunnah ditakutkan matinya dalam keadaan suul timah. Dinasehatan ku indungna, titin cenah titin cek indungna teh kumaha mah maneh mah cenah keur kamari salat witir ayeuna atuh henteu deui geus Ramadan teh. Dijawab ku si titin teh, "Ce mah da sunah cenah." Sok aya teh ngomong da make da. Ai da teh naon pelecehan. Ngece. Ngomong bae aing teh kieu mah. Doakeun teh meunang hidayah, geus beres. Ulah da sunah. Sarua aja nu ngarokok. Aya nu ngarokok di dia aya. Ya aing ge osok. Ngarokok hukumna naon, Bu? Maneh ka bapana moal aing mah ka bap ka ibuna. Ngarokok naon, Bu? Hukum nu standar bae standar. Ulah nu luhur-luhur, ulah nu keras-keras urang mah. Tengiluan golongan-golongan kelas lieur. Standar hukumna naon? Makruh, geus syariatna makruh. Makruh. Nu ieu sunnah, nu ieu makruh. Sok aya nu nasehatan. Jajang cenah. Cek indungna teh. Geus atuh jang, ulah ngarokot teuing. Ala emak da makruh. Ieu ulah. Ngomong be heueuh mak doakeun aing teh hayang eureun da salah ieu teh. Beres. Kalau sudah kalimat da dicantolkeun ka syariat, ieu bahaya. Banyak bukan satu dua cerita. Kan suka ada ceritanya, ahli ibadah tapi kunaon manehna nyungsep. Nyungsep ka mana? Suul khotimah. Ieu aya ahli maksiat. Tapi Masya Allah mautna sae memang haknya Allah dia mati suul khotimah atau husnul. Tapi sebab-sebabnya ada. Banyak orang yang ahli ibadah, ruku, sujud. Tapi kadang-kadang sungut jeung hatena teu boga sopan santun ka Gusti. Ulah sok padadaan ulah. Bahaya. Bahaya. Tah model si Asep. Lain Asep ieu lain aing ngomong kalieu ka dieu. Heeh. Masya Allah. Ngajemput saya tadi? Ida. Ngomong baik, ulah ngomong da kajen cenah. Aduh. Jangan bilang sama emaknya, ya Allah kajen cenah. Engke tobat da mumpung masih ngora. Ngeunah bae. Lu justru loba nu modar ngora zaman ayeuna mah. Tak corona kamari mah lodar jelema nu ngalora. Justru nu karolo teu panjang umur. Heeh. Masya Allah. Sungut, apal sungut? Baham ka hade kudu boga adab ka Gusti
Allah. Kalau dia mau mengagungkan Gusti Allah, ingin dapat kekabulan kemarin di bulan Ramadan, sok benar-benar takbiran. Aya deh nu aneh deh. Takbiran geus takbiran teh teler aya. Aya. Jadi takbiran mengiluan. Geus takbiran kemana? Meuli nyekek botol. Lah. Masya Allah. Sugan teh ka mana maca Quran, iktikaf di masjid, takbiran sampai enjing. Nah, ini orang-orang yang digabulkan sama Allah yang betul-betul dia mengagungkan Gusti. Walitukabbirullah ala ma hadakum. Tujuannya apa? Tandanya apa untuk seseorang tersebut yang mendapatkan kabulan di bulan Ramadan? Wala allakum tashkurun. Agar dikategorikan mereka menjadi orang yang syukur. Sok kira-kira kamari Ramadan, kira-kira kita kategori orang syukur apa kufur? Bukan kufur kafir, kahada ya, ulah salah paham deh. Mengkufuri nikmat Gusti Allah. Kira-kira yang mana? Syukur atau enggak kita? Ada tandanya juga. Orang yang syukur itu tandanya yaitu, kalau kita ingin tahu nih, syukur hukumnya syukur hukumnya naon? Wajib. Syukur hukumnya wajib. Sebelum mati kita harus berusaha kategorikan oleh Allah menjadi orang yang bersyukur. Seperti halnya malam hari ini ekspresi tasyakuran ya. Tasyakuran apa? Imtihan. Ini agar kita bisa mengintrospeksi bagaimana caranya menjadi orang yang bersyukur. Gampang Bu, tanda orang yang bersyukur itu cuma satu tandanya. Bukan arti kata ayatnya Allah dikatakan wala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Buktina loba, jalma anu baleunghar duitna loba, pakaianna loba, tapi dia mengkufuri nikmat Allah banyak. Bukan sekedar tambah nikmatnya dari Gusti Allah, akan tetapi lihat bagaimana Allah mengadab dirinya. Adab dari mana? Oh beb, alhamdulillah orang mah kategori orang bersyukur. Datang disiksa Gusti Allah, madangnya madang, kelonnya kelon, nginumnya nginum, ulinnya ulin. Hei, adab dohir itu gampang. Adab dohir itu gampang kembalinya sama Gusti. Nu bahaya mah adab batin. Adab naon? Batin. Iya. Jadi kalau kita ingin tahu dia kategori orang yang syukur atau mengkufuri nikmat Allah, lihat batinnya. Kalau batinnya tidak ada rasa betah ibadah kepada Gusti Allah, berarti dia belum jadi kategori orang yang bersyukur. Karena orang yang bersyukur itu dalam hatinya ada rasa betah ketika ibadah sama Allah. Jadi lamun ibadah teh teka rasa, sak jam teh cik kareka samenit ibadah teh. Urang makan kumaha? Mungkin maca Quran teh samenit siga sak jam. Loba gagarona sampai hulu eta nyengsol ka dieu. Harodang geus sare deui hudang deui sugan teh geus 20 juz masih 2 kebet. La ilaha illallah. Sugan teh geus 5.000 ayat. Nempuan jamna geus 200 kali ayat teh karek 10. Masya Allah. Orang kalau yang nikmat ibadah, betah sama ibadah, lihat para wali-wali Allah. Itu enggak kerasa waktu yang singkat itu, waktu yang lama itu seakan-akan singkat. Lihat seorang waliullah Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Itu meninggalnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf tahun 2003 apa 2004. 2002 pribados ziarah ke Anjeuna semasa hidupnya di akhir-akhir hayatnya. Beliau adalah seseorang wali daripada kutub. Kenapa? Keasikannya dengan apa yang dia inginkan dan dia cintai. Itulah orang yang bersyukur. Senengna ka ibadah atahiyat saminggu Bu. Ibu atahiyat saberapa poe? Boro-boro saberapa poe. Hayang buru-buru anggeus kunaon sinetron bising beak. Kamari be taraweh. Neangan imamna nu aki-aki tanu ngora. Nu ngora kunaon aki-aki lila lah. Lah. Justru puasa teh la'allakum tashkurun. La'allakum tattaqun. Kumaha ye? Karendi jelema heuh. Lah. Setelah 1 minggu anaknya menepak belakangnya, bapak, abah, cina. Kaget Habib Abdul Qadir. Assalamualaikum, waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ditanya, udah berapa jam saya tahiyat? Udah berapa menit saya tahiyat? Menit ngomongnya. Masya Allah. Bukan saat, tapi wahdat. Kamu wahdat. Berapa menit? Berapa detik? Berapa lama gitu? Menit, hitungan menit. Cek anak nak, bah, lain menit abah teh diuk tahiyat saminggu, bah. Hah? Saminggu teu karaos cenah. Eta saminggu anjeunna ngodoan salat. Ngodoan
Soalnya ditinggalkan sholatna lagi asik dengan Allah. Ada satu orang tabi'in namanya Urwah. Saha namina? Tulis bisa ditanyakan lumayan menang duit ya aing. Urwah anaknya daripada seorang sahabat yang bernama Zubair bin Awam. Urwah bin Zubair bin Awam. Urwah ini seorang tabi'in pada suatu masa tuanya kaki nate kena penyakit. Ya, di Arab itu ada tanah yang dimana kalau diinjak tanahnya itu mematikan. Jadi mengeluarkan racun yang ketika itu racunnya memakan kakinya Urwah, yang ketika itu Urwah kakinya harus dipotong. Kalau nggak dipotong menjalar ke seluruh tubuhnya. Didatangkan tabib sama anaknya, didongkapkan. Bah cenah ieu aya tabib. Oh. Kumaha erek motong kaki abah cenah. Oh nya mangga tenan naon cenah mangga. Sok nyake heula cek tabib da teh sakedap Pak Urwah cenah. Kedap abdi bade nyieun ramuan heula kanggo naon? Bius. Naon? Bius dicampuran mabok seeutiknya biar dia hilang ingatan. Ayeuna kumaha diketok dipotong sukuna heuh sampai anak lamun teu dibius. Setelah dibikin diserahkan Urwah. Mangga Pak Urwah dileueut. Ke sisana ditempelkeun di naon ieu? Ieu teh inuman yang saya racik yang bisa menghilangkan pikiran Anda selama proses pemotongan. Langsung dipiceun. Wah. Naonan ieu cenah. Kenapa dibuang? Kamu mau memutuskan hubungan saya dengan Allah dengan waktu beberapa menit, beberapa jam? Demi Allah, jangankan menit dan jam, 1 detik pun saya tidak ingin pikiranku dan hatiku lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tah nu kararieu ieu. Contoh-contoh urang teh. Ulah nu jaroget dinu taripi lah. Ripu. Terus setelah itu cek dokterna. Sok dokterna Pak Urwah kumaha abdi rek operasi lamun henteu dileueut inuman ieu cenah. Naon sarona Urwah? Padahal diminum enggak apa-apa karena ini darurat prosesnya, enggak masalah. Dalam syariat pun membolehkan, tapi ini ilmunya sudah ilmu bukan syariat lagi tapi hakikat. Makanya para wali-wali Allah geus ulah keder. Nastalin. Fasallim li ahlillah. Geus narima bae. Nya narima mun saya kiai nunggu magomna tinggi geus narimakeun ulah loba komentar. Kurang ajar, tidak ada adab sama kiai-kiai yang soleh, akhirnya kita tidak punya adab sama Gusti Allah, akhirnya Masya Allah matinya naudzubillah dalam keadaan su'ul khatimah. Dibuang sama Urwah. Kata Urwahnya bilang, udah potong kaki saya tanpa bius. Tanpa bius? Kumaha nu aya kejet-kejet cenah Pak. Anakna dongkap teu naon, turutan be bapak aing cenah. Sehingga mah yang termodal menang warisan. Mun aing kawas kieu. Mun urang-urang mengenal gagian modal Pak menang dunia pakaya loba ya. Masya Allah. Kata anaknya enggak, tapi anaknya tahu kualitas keimanan daripada keimanannya bapaknya. Karena Urwah ini yang mendidik adalah bapaknya Zubair bin Awam. Zubair bin Awam adalah yang mendidik adalah siapa? Nabi Muhammad. Pendidikan keimanan dan yang mendidik Nabi Muhammad adalah Allah. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi kata Nabi Muhammad. Allah yang mendidik. Sudah turutan baik. Yang geus ka dieu sukuna sampai anak ka dieu potong ku aing cenah. Bari jeung rada sewot beunang dokterna heuh. Aduh, ka dieu. Kata Urwah, nanti dulu. Saya mau ambil wudu. Setelah wudu sebentar. Saya mau sholat 2 rakaat. Nanti ketika at-tahiyat, tolong anakku, dua-duanya dipanggil, anaknya dipanggil, siapkan air sama lap. Ketika at-tahiyat saya akan selonjorkan kaki saya. Ketika at-tahiyat ini, tolong Pak Tobib proses sok potong tenan naon. Dan anak saya tolong, itu darah setiap keluar ambil. Jangan sampai bercerakan karena nanti membatalkan sholat saya. Bayangkan, nu ngajantenkeun bius teh naon? Sholat. Keur sholat teh bener jadi bius, teu karaos, nikmat dengan sang kekasih yaitu Allah. Urang keur sholat kumaha? Geus mikir coet. Mikir sambel, mikir sakit komo geus anu ketok panto, tok alah. Dop kolektor ya alah. Geus pabareulit tah. Keur sholat pabareulit bayangkeun. Ira harek inget Gusti Allah nah. Eta Urwah samenit bege embung, sadetik bege embung. Poho ka Gusti Allah teh alim. Ini
yang dikatakan kategori orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu. Aing 60 jam, 1 jam ya. Lembur. Lamun cek sohibul beta lembur, geus ngarti aing ditambahan amplopna. Insyaallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai mana tadi teh? Setelah itu lembur. Siga wayang bae aing nanti teh. Akhirnya ibu, iya sadayana tiasa Sunda. Ulah aneh bu, aduh cina irung mancung, berjong hidung, bewokan, bahasa Arab, guna mah orang Arab tapi bisa Sunda. Aing teh orang Indonesia, lain orang Arab, turunan baik. Kade wah cina iya bawa-bawa korban TKW, lain aing mah lah. Aya baik. Asli, aing borojol di Jatiwangi bu, lah. Indung aing asli di Jatiwangi. Bapak aing bet di Jawa di Tegal tah. Masya Allah. Nini orang asli di Jatiwangi di samping. Gas. Hanya gas aing diuk ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu pernah ke Jatiwangi pernah? Ka Ciborelang ngosok? Ya, ka pasar geus nyaho pasar ibu. Insyaallah. Kalau saya mengeluarkan kata-kata aing geus paham lah ya orang Ciborelang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Akhirnya Urwah sholat. Ketika sholat selesai di 2 rakaat beliau at-tahiyat. Ketika at-tahiyat mengeluarkan melonjorkan kakinya mulai proses tergerak-gerak acan bu. At-tahiyatnya ngadoa terus at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Komo pas assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Wah guys. Lupa pikiran dan hatinya kepada Allah Subhanahu. Makanya sok aya bahasa wirid sakran. Orang NU mah pasti tahu lah. Ya. Itu kenapa di sakran teh naon mabok artinya. Lain mabok bari jeung maca wirid bari jeung teler lain. Mabok dia itu istighraq, lupa. Tidak tahu kanan kiri depan dan posisinya enggak tahu berasa di dunia. Dia sedang lupa posisinya, dia lupa urusan dunia, selalu dalam hatinya adalah Allah dan Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selesai dipotong, ditepak di punggung putrana. Bah, parantos bah karek sadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atos cih teu karaos. Jadi bener salatnya nu ngajantenkeun bius. Ini contoh-contoh saja bib. Aduh nu kahari itu masih mah berat, henteu berat. Henteu berat. Sabenerna mah bisa. Urwah madang aing ge madang sarua. Sama para kiai orang-orang soleh makan. Kita pun makan tapi makanannya berbeda. Urang madang nah 2 piring, kiai mah ngan saeutik gitu. Jadi porsinya itu, langkahnya itu berbeda. Ya. Mereka itu orang berilmu. Ada orang yang ilmunya sedikit, tapi dinaikkan derajatnya oleh Gusti Allah. Apalagi khusus para aki-aki jeung nini-nini ya. Kalau yang muda-muda, tolabul ilminya kudu mencari ilmu. Kalau yang model-model sudah meureun aing aduh baheula cenah. Sok aya hanjakal leres. Kunaon aing teh baheula teh belajar ilmu. Ilmu ngan saeutik ngan ngarti masalah salat, puasa, kajeud. Bisa naik derajatnya, bisa dikumpulkan sama orang-orang yang berilmu, insya Allah bisa. Saur Imam Al-Junaid, ya Imam Al-Junaid Al-Baghdadi beliau mengatakan kudu boga sifat naon bae nu mimiti. Kalau ingin kita walaupun ilmunya sedikit, ya punten-punten mungkin ya kita soal yang urusan agama khilafiyah, ya masalah perbedaan antara wah geus moal ngarti nu kana ditu komo ilmu faraid slieur geus. Jadi nu kumaha yang geus teu naon ilmuna meureun saeutik ngapalkeun geus otak teu kuat da geus aki-aki jeung nini kudu boga 4 sifat. Sabaraha sifat? 4 sifat. Yang pertama yaitu sifat daripada al-hilim. Walaupun ilmunya sedikit tapi sifat daripada sifat hilim ini yang akan menjadikan dia naik derajatnya, posisinya di sisi Gusti Allah. Naon hilim teh? Hilim teh jalma diarana hilmi nyawa artin teh. Aya nu arana hilmi di dieu tanya. Mana ngacung? Arana hilmi mana? Eueun arana hilmi di dieu. Helmi atau hilmi aya? Ada enggak? Pahmi, aing mah teu nanyakeun pahmi. Asep malo bahwa jeung ujang aya ya. Hilim itu artinya bijak. Naon? Bijak. Bijak itu bagaimana sih? Menghukumi sesuatu itu berpikir panjang, untuk gerudak-geruduk.
Untuk geradak geruduk. Wah itu bener yuk. Mabok yuk. Kebukan mah jelema mabok teh. Hati-hati. Ya, masalah amar ma'ruf nahi mungkar juga perlu pakai ilmu bijak. Enggak sembarangan. Apalagi kita hidup di negara Indonesia. Ulah palu geradak geruduk segala macam nyaho aing ge amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi lihat imbasnya. Kalau amar ma'ruf nahi mungkar, nahi mungkarnya mendatangkan kemungkaran yang baru lagi, melebihi kemungkaran yang sebelumnya, rek naon nahi mungkar pun gitu. Apa fungsinya? Nahi mungkar itu harus pakai ma'ruf. Harus pakai kebaikan. Itu namanya orang yang bijak. Berpikir sebelum melangkah. Apa akibatnya dan apa imbasnya di belakang ini semua. Sarua lalaki nu erek nyandong. Mikir heula. Geus nyaho pamajikan galak. Hiji bege teu kaparaban, heuh Bu? Setuju? Wah, setuju. Mun siga aing tah. Wah. Aduh. Nu serina tarik hayang nyandung sigana ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya. Bijak. Bukan ada bahasa orang yang bijak itu taat pajak. Geus ulang ngomongin pajak, aduh lain urusan aing nu kitu mah. Bijak itu dalam menghukumi bagaimana menghadapi suami, bagaimana menghadapi istri, bagaimana ketika mendidik anak. Kadang-kadang kita ngedidik anak juga nggak bijak, Bu. Kumaha Habib teu bijak teh. Yo, loba teh kajadian kieu. Ieu teu bijak ya contohna. Katakanlah si Ujang heuh, budakna arana si Ujang. Si Ujang rek mangkat sekolah isuk-isuk, cek indungna, "Jang, maneh awas ya, ulah dusta." Cek Pak Kiai maneh ngadenge lain tadi penting samahna. Orang bohong itu wah, geus moal barokah, moal geus ngawak-wak si indung deh. Muhun ma, geus muhun mah geus si anak geus sieun. Mangkat sekolah. Di sekolah ingat omongan emak, ulah bohong, ulah balik sekolah. Tutup pintu, muka sepatu, lagi buka sepatu. Datang orang yang mengetuk pintu, tok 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 tok, assalamualaikum. Ditempok di jendela si Ujang deh. Cek si imana, jang sahajang. Mak nu kamari nu nagih teh, cina nu nagih. Cek si imana, bejakeun emak eueuh. Hanya si Ujang nalieur, ai tadi isuk ngajaran aing jujur, ayeuna ngajaran Bo. Aya teu kolot nu kos kitu aya. Goblok kolot tarana. Geus dididik di pesantren, imtihan balik diajar teu bener. Saha nu ngarusak? Nyalahkeun ka kiai, ngeunah bae. Wah, indung bapana bebel eta. Ini nggak bijak. Kalau ngedidik itu bukan hanya dengan ucapan, tapi harus dengan perilaku yang baik dan mencontohkan di depan anak kita. Mana ulang ngomong jorok, Nyama. Ai indung na eta latah nu kos kitu. Aduh. Hanya anak katanya eta kos kitu teh naon mah cenah geus boga bapak eta mah. Masya Allah. Aya nu kitu aya. Lob. Sampai Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibul Maulid Simtud Durar, beliau bilang apa? Dakwatul hal afsah min dakwatul magal. Ngajak kasayan kamu rangkali, ngadidik ke anak, mendidik ke siapapun dengan keadaan tingkah laku yang baik, lebih tepat, lebih efisien dibandingkan ngajak ngan saukur ngajak ku cariosa. Paham Bapak Ibu? Orang bijak itu insya Allah naik derajatnya. Yang kedua apa? Tawadhu. Naon tawadhu teh? Naon taramawa. Syama. Taramawa duit cenah lain tawadhu teh rendah. Aya Bu lamun ulin bareng gitu sok teu mau duit aya. Aduh cenah poho dompetna. Geus medit sia medit. Tawadhu teh rendah diri, tidak sombong. Teu asa aing boga naon sih kakarek boga mobil Innova be ogohan. Oh, asa aing pangkasepna aing nu boga irung begitu ogohan heuh. Nya ulah kitu atuh beb. Kajen aing hideung ge heuh. Hideung teh geus kajen da lampuna jadi aduh aing teu tempo hideung gitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, orang yang rendah diri, tawadhu sama Allah, tawadhu kepada sama manusia, teu sombong, masya Allah, seri bae. Selalu merasa ya Allah aing teh jelema anu hina. Ya Allah senyum aja kayak Haji Cece nih masya Allah. Ji mudah-mudahan doain ya
Panjang umur Ji, Masya Allah, banyak rezekinya, gabulkan segala hajat-hajatnya, amin. Ya, ulang ngomong doakan nambah istri yang Tuhan nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tawadhu, rendah diri. Geus teu kudu jelaskeun panjang teuing. Geus setengah 12 ya. Anu katilu sakhawah. Naon sakhawah teh? Dermawan, bager. Masya Allah, merean. Jadi tetegaan, selalu memberi. Masya Allah. Yang terakhir husnul khuluq. Naon husnul khuluq teh? Akhlak yang baik. Akhlak yang baik itu seperti apa? Dikatakannya apa makna akhlak yang baik? Yaitu yang dikatakan hudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Orang yang akhlaknya baik itu orang yang gak gampang marah. Yang gak gampang emosi. Makanya orang yang bisa menahan amarahnya, Allah mencintainya. Kalau Allah udah mencintainya, gampang jadi walinya. Wa kadhiminal ghaidh wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang yang bisa menahan amarahnya pemaaf geus lah kajen. Seuri kajen teh dengan saukur dibaham, tapi di hate nage kajen. Dicaci maki sabar teu naon. Dan memang aing mah hina. Masya Allah. Seperti itu hadirin. Yang dikatakan husnul khuluq orang yang tidak gampang emosi. Orang yang nggak gampang emosi, sabar itu gampang jadi walinya. Pernah? Dan ini syarat untuk menjadi seseorang jadi waliullah. Ini syarat untuk menjadi seseorang apa yang dia inginkan digabulkan. Orang yang nggak gampang emosi itu dia ngucap langsung jadi. Sia jadi cak-cak, jadi cak-caknya. Gampang. Makanya kenapa kita datang sama orang-orang yang soleh? Karena dia digabulkan oleh Allah. Orang-orang soleh itu otomatis teu emosian. Tapi lah menggus emosian seutik-utik ngamuk. Komo nunggus kasinggung gak apa, ngecek ke aing maneh. Wah, geus lila jadi wali nu kieu mah. Jadi wali setan sieun. Sabar, tenang. Itu yang dikatakan sukunul jawareh. Itu yang dimaksudkan husnul khuluq. Akhlaknya baik. Sampai pernah ada satu hari, seorang guru datang ke kiai, seorang murid gitu. Kiai, aing teh geus lulus. Lulus maneh naon? Lulus, alhamdulillah geus anggeus kitabna. Terus maneh hayang naon? Hayang belajar asmaullah. Waduh berat. Hayang belajar asma Allah. Asma Allah itu ada berapa? Asmaul husna? Ada berapa? 99. Itu kalau orang yang sudah menguasai asmaul husna, waduh. Bapak ngentan naon be gampang. Nah itu sampai dalam riwayat dikatakan asmaul husna itu ada bacaan dari 99 setiap satunya setiap tahunnya ada. Jadi tahun aina 1400 berapa ya? 1440 3 atau 7 4 atau 7 Hah? Nu bener sih Bu. Berapa Bu? 1400 berapa? 43. Aduh aing mah gitu. 4 sabaraha? 43 ke 44 sagedeung nih Muharram lah. 1443 itu ada bacaan kan Asmaul Husna ada Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya, Al-Malik, ya banyak sampai 99. Bib kasih tahu dong 1443 ini apa sih bacaannya? Gak ada yang tahu kecuali para waliullah. Kalau dikasih tahu sama waliullah, waduh Bu, berat. Berat lamun saeutik emosi, cak-cak sia jadi cak-cak. Ucing maneh jadi ucing, berit jadi berit di mana kebun binatang ngabeh geuna. Masya Allah. Hanya para waliullah yang tahu. Tahun ini bacaannya ini. Tahun depan nanti mungkin Ar-Rauf. Tahun depannya lagi Ar-Rahim. Tahu muter terus. Hanya para waliullah yang mengamalkan ini. Ini murid geus lulus ngomong, "Kiai, hayang nyaho lah asmaullah sok. Kira-kira bagaimana?" Maneh hayang. Geus lulus, enggak, hayang aya ujian deh. Sakali deh. Lamun ujian ieu lulus, dibikin ku aing asmaullah tah. Masya Allah. Nya siap. Naon? Mana nyaho itu perapatan dihareup. Nya perapatan eta bongas teh tenan. Hah? Perapatan. Anggeus panjalin meta. Oh jauh teuing beb, ieu bae nu deukeut geus nu deukeut la ilaha illallah. Eta nu ereka Buniwangi heuh. Sanes kali itu.
Kan itu. Aduh, Masya Allah. Kata kiainya, mana hayang asma Allah? Hayang kiai, diberek ku aing cenah. Dibukakan Gusti Allah, tapi kudu melewati satu ujian ini. Kalau lulus, saya kasih. Langsung tuh maneh nangtung cenah di parapatan eta selama 3 hari. Dari mulai pagi sampai sore balik. Isukna gitu deh, sampai sore balik. Waktu sholat kamu sholat, waktu makan kamu makan. Apa yang kamu lihat di perapatan itu, nu ngece, nu nyiduhan, apa yang Anda lihat, diam. Jangan komentar. Jangan komentar. Hadapi dengan senyuman, biasa saja. Siap Pak Kiai, enteng. Nya masalahna tilu poe menangna asma Allah, geus itu mah menang duit, wah segala macem. Makomna makom wali. Wali ngajadikeun wali teh gampang, Bu. Enggak ada yang sulit. Yang penting hatinya bersih. Mantan preman jadi wali loba kunaon hatena alus. Kenapa? Karena dia maksiatnya dohir saja, batinnya enggak maksiat. Lihat contoh dulu siapa? Nabi Adam sama iblis, betul? Adam mempunyai kesalahan. Ketika dilemparkan sama Allah ke muka bumi, doa minta ampun sama Gusti Allah. Tapi iblis, nu aya naon? Dendam aing kasih Adam. Ila yaumil kiamah. Naon sebabna? Panyakitna, kesalahanna batin. Jadi wali ngajantankeun wali teh gampang. Gampang pisan. Syekh Abdul Qadir Jailani dengan semenit dia menjadikan seseorang menjadi wali. Pernah pada suatu hari Syekh Abdul Qadir Jailani ini ya, di rumahnya kemasukan maling, Mbak. Kemasukan naon? Maling. Malingna goblok, salah asup. Jadi maling iseng ieu mah. Geus nyaho asup ka imahna wali, teu gablegna naon wali mah. Boga naon, teu boga naon. Namanya wali semua udah diserahkan, bikin anu menta bere, anu menta bere. Geus magomna ge derajatna geus luhur. Masuk kadinya. Syekh Abdul Qadir Jailani pas dilihat, wah enggak ada orang nih. Syekh Abdul Jailani lagi di kamar mandi. Tengah malam. Pas dia baru masuk muka lomari, nah Syekh Abdul Qadir Jailani keluar. Sieun nu malingna. Wah, sahibul baitna yeuh. Katingali bahaya, langsung asup kolongan ranjang. Numput dengan harapan naon? Lah paling jalma mah jalma cenah hudang sare peuting ngan numpang kiih. Nya eta mah kelas-kelas urang, Bu. Kelas ibu gitu enggak? Kelas bapaknya gitu. Hudang tunduh jam 2. Ka mana? Numpang kiih. Komo langsung majikan mah numpang kiih ngeunah. Numpang kiih we geus. Pikir si maling, cenah ieu bakal numpang kiih ge sare deui nungguan. Subhanallah. Bukannya ya kalau dimasukinnya rumah yang kelas-kelas biasa mungkin iya, tapi ini yang dimasukinnya rajanya para wali. Langsung si Abdul keluar dari kamar mandi menggelar sejadah. Kiblatna ka ditu ranjang tukangeuna. Teu katempo salat. Ditungguan. Adah lila pisan sajam ieu penggal cangkeng teh. Kalah sholat, tambah ibadah. Rek deket ka subuh geus pingsan manten meureun heuh. Aduh aing salah asup imah ieu mah. Heunya maneh kada asup imah ka imahna wali. Hampir dekat subuh, main geus rada tundung geus rada KO. Nya mundur geudeung geus subuh ke kamar mandi deui cenah aing kabur bae geus lah cenah teu jadi malingna. Subhanallah naon? Jendela terbuka, dipersilahkan masuk. Dari pintu depan kamarnya datanglah 4 orang wali. 4 orang wali datang. Pas ditempuh, aduh babaturanna datang deui. Sugan teh sorangan, make jubah-jubah, make imamah. Wah geus aing modar kau. Langsung naon? Tobat ya Allah. Aing tobat, mun kanyahoan aing tobat geus aing tobat. Nih lihat. Nabi Adam alaihi salam. Ini contoh. Perilakunya apa? Kesalahan dohir. Jangan langsung dijas dong. Dihukumi ke heula. Rahmah. Apalagi kita bumi Indonesia. Bumi pertiwi. Harus bijak. Ulah pada rada geruduk teu pada ruguh. Gimana, Bib? Ini sudah kedoliman di mana-mana. Pengen beres dolimnya. Benahi diri kita. Banyakin majlis taklimnya. Banyakin majlis dikirnya, bikin majlis. Insya Allah kedoliman akan dihilangkan oleh Allah. Itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ketika semua kumpul para wali ini ngomong, ya Imam, telah meninggal dunia seorang wali pada malam hari ini.
derajatnya, tingkatannya adalah abdal. Jadi wali meninggal tingkatannya abdal. Tolong gantikan. Mungkin di antara kami 4 orang ini ada yang menggantikan. Kalau Imam Abdul Qadir Jaili rajanya para wali, nunjuk jadi. Apa kata Syekh Abdul Qadir? Ada penggantinya. Malam hari ini dia akan menjadi seorang abdal, yaitu yang ngumpet di kolong ranjang. Ukhruj, keluar maneh cenah. Titah keluarnya gemeteran, aduh. Duduk di baiat langsung jadi asup maling keluar. Hate. Nu penting hate. Balik lagi ke cerita yang tadi. Aing aduh. Sajam leuwih. Suka naik isuk mangkat deh isuk-isuk. Doakan panjang umurnya kayak abdina insyaallah sehat walafiat amin ya rabbal alamin. Sampai akhirnya Pak Camat ngecapeun ya Pak Camat. Mau terakhir ya. Aing capek sarua apa ya? Biasanya bere kursi nangtung ieu mah. Masa kudu nginum nangtung aing teh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Geus tenan naon lah. Jadi bib ulah pundung moal pundung aing mah datang diunggal minggu ge datang. Masya Allah, namanya dakwah itu Bu, nya kadang berat, kadang hese, kadang amplopna saeutik aya gitu. Tapi nya bener, amplopna saeutik mah gampang antara dua, lamun memang bener heuh jalmana malarat, dan memang karunya da malarat. Tapi bunghar meyan saeutik medit sia mah cek aing. Insyaallah. Beb aing selamat teh kudu ikhlas. Ikhlas mah lain urusan bapak, urusan aing. Urusan saha? Urusan pribados. Lamun urang ngomong ngundang urang. Sabra? 3 juta beb. Embung aing mah yang 5. 2 beb. Embung. Nah, ieu matre aing ngaranna. Masya Allah nya sing ngarti atuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lain curhat ieu mah. Masya Allah. Aduh, yang curhat sama hiji punten lamun diulam deui punten nya kursi baru pegal aing ieu bujur ada. Bujur aing teh gede masalahna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai akhirnya ibu ya tadi minta disuruh apa? Disuruh berdiri di perempatan. Maneh nangtung di ditu. 3 poe. Siap Pak Kiai, siap. Hayang nyaho cek Kiai teh kuat moal ieu, kaganggu moal. Hari pertama lulus. Hari kedua lulus. Hari ketiga ini mulai. Jam 1 siang aya jalma aki-aki. Bawa non. Yuk kayu bakar. Berat. Aki-aki teh mawa kayu bakar. Mawa suluh. Geus saya bahasa Sunda sok poho. Mawa nun Pak Haji nun. Nyandak suluh. Namanya preman tuh preman. Amun preman lempang moal sorangan sok loba mawa rombongan. Ki. Kumaha Pak? Eta suluh sabaraha hargana? 70.000 cenah. 70.000, 20.000 bae. Cenah. Itu 70.000 teh ngan tanagi bae urang meserna cenangan 60 batian 10 nya geus 60 cenah. 20 daek henteu. Alim dijejek tuh. Buah. Hareupeun saha? Hareupeun tadi jalma anu di perapatan. Nempokeun hareupeun beungeut ieu. Hate mah geus mangkel kurang ngajar ya. Awas ya. Aing sakedeung deui lulus menang asmaullah dikutuk jadi beurit ku aing sia. Wah, mulai kaganggu hatena ya. Jadi kanyahoan ku kiai na maneh ngelmu kieu jeung naon ya? Hayo, tujuanna ka mana ya? Kalau pengen hidayah petunjuk dari Allah kudu boga 2 syarat. Syarat nu pertama sungguh-sungguh, nu kadua sungguh-sungguhna datangna ka Gusti Allah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Berarti ayat jalma nu datang na ka Gusti Allah teu sungguh-sungguh. Aya. Saya pernah kejadian, Bu. Di luar Jawa, diundang. Pertama, masjidna ya Allah, Bu. Mengkhawatirkan yang geus lah kitulah jadilah. Karpetna ge ya Allah geus barolong. Abdi Allah karunya pisan. Yang geus didoakeun nya. Erek ngomong amplopna jeung maneh da masih hemana teh. Masya Allah, teu nyaho jerona da masih geus berarti ieu malarat ya amplopna saeutik geus teu naon aing mah geus. Karunya. Masya Allah. Akhirnya diundang deh tahun harapna teh. Masya Allah. 6 bulan. Bukan tahun 6 bulan. Dipanggil lagi. Karpet geus aralus. Masya Allah.
Karpetna geus soe karandol. Wah, siga nama amplopna nambahan ini namanya. Masya Allah Pak, saya bilang takmirna, ini baru dapat alhamdulillah Pak. Aya calon bupati. Calon. Bu, kadieu cenah ngilu pengajian, prihatin cenah ieu teh. Ningali masjid alhamdulillah di Pasihan cenah 20 karpet. Oh nya geus alhamdulillah. Mudah-mudahan lancar. Kalau dia betul niatnya untuk Allah, saya doakan lancar. Amin. Guys, genep bulan diundang nih 3 kali. Ka ditu deui barolong deui tah. Heh, kunaon dia bolong deui? Heeh, calon bupatina eleh dicokot deui. Lah. Aya model gitu teh aya. Aing teu ngarti. Eta aya teh aya bener, makana Gusti Allah walladzina jahadu fina lanahdiyanahum kudu 2 syarat. Datang ke Gusti Allah loba nu datang, tapi tujuannya dunia enggak sungguh-sungguh hadirin. Masya Allah, moal di Majalengka mah moal balager. Amin ya robbal. Ieu mah pengalaman di luar Jawa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu yang di perempatan sudah keganggu. Sia sakedeung dia maghrib aing datang didatangan preman aing tinggal tujuk berit sia jadi berit semangkal dijejek, ketika dijejek bawa kayuna bongan sia ditawar 20.000 embung ayeuna gratis cek nu aki-aki muhun mangga bios gratis bios. Bayangkeun dibawa geus mangkel ya. Bagus enggak tadi yang posisi posisi sedang diuji, bagus enggak? Bagus, ada ghirah. Dia mau menghilangkan kemungkaran. Halus. Balik selesai maghrib datang. Kiai lapor lulus minta asmaullah. Keheula minta asmaullah. Udah lulus, udah. Ada kejadian apa tadi? Jujur. Iya Pak Kiai, terus terang cepatlah kasihin asmaullah. Saya mau mempraktekkan. Ini demi kemaslahatan. Wah. Demi nahi mungkar. Halus. Tadi aya jalma Kiai cuma dijejek eta aki-aki aing tetarima kadi asmaullah ini kutuk ku aing jadi berit cina. Jadi berit siga maling kundang mah jadi monyet. Masya Allah. Oh nyaho ayeuna bener cek Kiai teh. Mana lulus? Sia teh lulus goblok cina. Guru ngomong ka murid mah bebas. Kamu enggak lulus. Lo Kiai kan 3 poe nya 3 poe. Tapi kamu tujuannya apa? Ini kan nahi mungkar. Ini kan kemaksiatan. Ini kegoliman. Nya keheula. Maneh lamun ya bener. Kalau asmaullah diajarkan, diberikan sama para waliullah, oleh para waliullah kepada kita. Nya geus Pak, nu emosi-emosinya garelut kabeh. Beurit sian ucing, beurit ucing akhirnya. Tom and Jerry. Masya Allah. Enggak bisa. Itu kan kamu, ente tahu siapa yang mengajarkan asmaullah sama saya? Siapa? Tahu nggak kamu? Nggak tahu Pak Kiai. Aki-aki nu tadi ditapuk teh guru aing eta nu ngajarkan asmaullah. Masya Allah, itu lihat. Itu yang akhlaknya mulia. Dihina, dicaci. Enggak masalah. Saya butuhnya Allah bukan butuh manusia. Allah. Molongok bae oh nya pantes. Emang emosian. Emosian itu bukan akhlak yang karimah. Harus jadi orang yang bijak, yang memahami, yang mengerti, yang rendah diri, ada etika dan aturannya dalam bermain, dalam syariat, dalam ajaran agama Islam. Ayeuna mah tibaralik kabeh. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Opat. Insyaallah urang dinaikkan derajat na Gusti Allah. Kajian ilmuna saeutik tapi yang mudah-mudah harus komode nu ilmuna luhur anu boga 4 sifat. Wah nyangges. Gampang mencapai derajatnya di sisi Allah, derajat yang paling tinggi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kemudahan kepada kita semua, khususnya para santri dan santriwati, at-talibat, at-talibin wat talibat. Mudah-mudahan Allah mudahkan mereka menjadi maksimal zahiran wa batinan, mendapatkan pujian dari Allah dan pujian dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada orang tuanya tolong ketika diserahkan oleh gurunya liburan di rumah, ya tolong bantu didik daripada kiainya, jangan membiarkan anaknya banyak main HP. Ya, didik. Ketika mendidik, ya kita bukan hanya saja mendidik tapi menuntunnya.
Arti kata kita harus mencontohkan. Dan yang terakhir, tolong ketika kita berharap istri kita solehah, suami kita soleh, anak kita soleh dan solehah, berilah nafkah yang halal, yang halal. Insya Allah mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia barokah. Ya, jangan para saya, khususnya antara ulama, antara kiai, antara masyarakat. Ya, Masya Allah, kadang-kadang ada orang-orang ketiga yang mau menghancurkan NKRI. Tetap kita santun, tetap kita jaga, tetap kita tegakkan daripada ajaran-ajaran syariat Allah dengan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ada 2 pertanyaan. Siap? Kayak siapin heula duit na ku aing. Ulah jeung dompet nah. Bahaya, kecing. Geus kaasupkeun heula. Pertanyaan pertama untuk para laki-laki. Untuk para laki. Tadi pribados nyaritakeun tentang tabiin, namina Urwah. Namina saha? Urwah. Laki-laki dulu ya. Ulah langsung ngajawab ya. Angkat tangan heula. Lumayan duitnya ulah jadikan duit bibit tapi nya heuh. Laminating. Kalau yang masih jomblo buat jadi mahar. Insyaallah. Siapa nama bapaknya Urwah? Ayah ya. Masya Allah. Pak Kiai barakallahu fikum. Mudah-mudahan Allah berkah. Kela keluarkan duit nah heula aing aduh. 50.000 baik. Insyaallah mudah-mudahan barakah Ki. Insyaallah hapunten. Untuk kaum wanita. Ibu Juju siap ngacung ya Bu Juju. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Siapa nama aki-aki nu mawa suluh? Cibib Habib teu ngomong tadi aing ge poho saharana. Ya, sebentar, tenang. Masya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sebutkan sebagaimana Allah firmankan dalam Al-Qur'an, syarat untuk mendapat hidayah itu ada berapa dan sebutkan. Angkat tangan perempuan. Oh, salah. Ngacung cepetan. Enggak ada? Iya, berapa neng? Salah. Sayang diuk lah. Geus asup deh 50.000 na ya. Ada 2. Tadi nyaritakeun karpet, aing nyaritakeun karpet lah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum. Orang yang sungguh-sungguh, pertama sungguh, nu 2 datang ka Gusti. Tah eta ai ono 4 mah beda deui. Ya, eta naik derajat walaupun ilmunya dikit. Saya tujuan ini biar ibu sama bapak mengingat ya, paling seenggaknya kita ke rumah aya nu diingat, aya nu dilakonan, dan insya Allah dapat hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Siapa nama perempuan? Seorang Habib yang atahiyatnya selama 1 minggu. Oh iya sia. Geus teu nya hobina teu naon, Habib ieu bangsana ieu geus spamna. Sagapna mah bener ngacung heula ibu, la ilaha illallah. Sok. Habib Al-Ghadir. Salah. Habib sahabu Bu, setik deh Bu. Wah, kurang, salah. Habib Abdul Qadir. Aduh, Al-Ghadir. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Ieu bapak-bapak geus paregel segina. Geus lah terjadi geus lah hadiahna. Lagi? 1 lagi terakhir. Lamun teu batal bawa balik digocapna lumayan. Naonnya tadi teh aing teh cerita naon ya poho. Hah? Nah, geus ieu bae. Apa makna daripada husnul khuluq? Hayo angkat tangan perempuan. Ibu itu nu pengger sok nu tadi Habib Qadir tadi. Husnul khuluq teh naon?
Lain maksudna lain eta definisi nu diabdikeun nu didefinisikeun disebat eta jalmi akhlak nu sae teh nu kumaha. Mangga Ibu. Iya betul, Masya Allah. Allahumma Muhammad. Ya duitna ya Bu. Iya lamun Allah 50 ribuan, Ibu menang 20 ya. Aduh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kadia Ibu. Iya lain Ibu Juju lain. Ibu Eti lain. Ibu Ida, Masya Allah. Sebut-sebut be Ibu Ida tadi. Mudah-mudahan bahagia Bu dunia akhiratna. Ya Bu, kadia Bu, punten Bu. Punten kadia Bu. Insyaallah mudah-mudahan ya Bu nya. Insyaallah barokah mudah-mudahan. Mudah-mudahan semuanya dapat berkahnya. Amin ya robbal alamin. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Hapunten kasadayana bila kata-kata anu pabareulit kasar hapunten. Ya mudah-mudahan semangat lagi ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.